الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر الشيطان وهامة ومن كل عين لامة بسم الله الشافي بسم الله كافي بسم الله معافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana fil ardi khalifah wa ma khalaqana wal jinna illa lil ibadah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu qimatul aqidah. Nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadinir Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd ibadallah usini wa iyyakum bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi Qur'anihil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Ulangi, ini cari cingwai. Araya ieu teh aya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyur rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Teu kudu Allah nu eta mah lain ayat. Daramang sadayana. Alhamdulillah puji syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu dina danget ayeuna alhamdulillah masihan nikmat nu luar biasa ka urang sadayana di antawis ribuan nikmat nu dirasakeun ku urang nyaeta nikmat iman tur Islam, nikmat sehat tur sempat sehingga kita bisa berkumpul di Masjid Al-Huda ini yang insyaallah penuh dengan berkah. InsyaAllah penuh dengan maghfirah, InsyaAllah penuh dengan rahmat, InsyaAllah penuh dengan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam yang kita dawam baik di dalam ataupun di luar salat kita mudah-mudahan menjadi wasilah untuk kita keluarga mendapatkan syafaatul uzma dari baginda jaga di yaumil jaza. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Singkat Pak, kita sampai 5:30, mudah-mudahan 5:30 pas beres. Sebagaimana ayat yang saya bacakan, sebelum kita mulai, saya mau mengingatkan kepada kita semua, abdi naros heula Pak, atos ngadoa i'tikaf teu acan. Atos anu teu acan aya seueur janten i'tikaf di masjid teh sanes Ramadan hungkul kumargi urang ieu kegiatan ngaos teh aya di dalam masjid
maka sebaiknya kita doa i'tikaf. Jadi upamitos ngadoa i'tikaf sanajan bapak nyarande ibu nyang hunjar elekesekeng bujur sing siremen insyaallah janten ibadah nundutana oge janten ibadah bade ngangge bahasa Arab mangga bahasa Sunda mangga bebas nu penting diniatan i'tikaf anu bade ngangge bahasa Arab atanapi Sunda mangga ikuti abdi. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Niat abdi i'tikaf di ieu masjid salami abdi calik di ieu masjid karena Allah Ta'ala atau sakitu nyamuhun atos alhamdulillah. Sakumaha ayat anu parantos diaoskeun dina Quran surah Al-Fat ayat 28. Sim kuring singkat bade ngabantun tema ciri umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumargi ayeuna urang aya dina sasih Sofar, sanes Sapar tapi Sofar. Kamari urang parantos ngalangkungan sasih naon Bu? Pak Muharram. Ai Muharram teh secara bahasa dari kata haramun artina haram. Muharramun dalam wazan mufa'alun artinya yang diharamkan. Maka muharram secara bahasa artinya adalah yang diharamkan. Eta muharram, Pak. Jadi ketika kita mengawali tahun dalam Islam, ketika kita memulai sesuatu apapun di dalam Islam, ada isyarat kepada kita, pesan kepada kita bahwa memulai tahun, memulai sesuatu itu harus dengan muharram yang diharamkan dalam agama. Maksudna naon? Menghindarkan diri, keluarga, lingkungan tetangga, tempat kita bekerja dari hal yang diharamkan dalam agama. Anu diharamkan dina agama teh cenah naon, Pak? Hiji bohong, naon deui? Judi, zina, khamar, minuman keras, naon deui Pak? Riba. Banyak yang diharamkan dalam agama, maka memulai tahun atau memulai kehidupan, mulailah dengan menghindarkan diri dari hal yang diharamkan dalam agama. Ketika kita sudah terhindar dari yang haram-haram dalam agama, maka masuk kepada bulan yang kedua disebut dengan Sofar. Sofar dari kata sifrun artinya kosong, nol. Maka ketika kita menghindarkan diri, terhindar dari yang diharamkan dalam agama, kita kembali menjadi nol. Kembali menjadi nol karena kita sudah jauh dari yang diharamkan dalam agama. Mudah-mudahan kita hari ini demikian. Sebagaimana Quran surah Al-Fat ayat 29, Muhammadur Rasulullah. Muhammad Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Ciri umat Nabi Muhammad yang pertama adalah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Allah. Ciri nu kahiji asyidda'u 'alal kuffar. Ai asyidda teh berasal dari kata syadidun artinya keras. Alal kufar kepada orang-orang yang kafir. Jadi ciri umat Nabi Muhammad nu kahiji teh nyaeta keras kepada orang-orang yang
Kade tong salah tafsir. Keras yang dimaksud adalah dalam bab akidah. Bab naon Bu? Akidah. Gak bisa kita perjualbelikan akidah kita hanya karena kita miskin, hanya karena kita butuh bantuan kesehatan, sehingga kita gadaikan keimanan kita kepada mereka. Gak bisa digadaikan keimanan kita kepada Allah, kepada agama yang lain, hanya demi sakardus mie. Gak bisa. Karena ciri umat Nabi Nuka hiji mah keras di nabab akidah. Abdi naros, bapak ibu upami ditaros di tempat nusanes, bapak ibu Islamna Islam naon? Jawabanana kumaha? Kumaha Pak, Bu? Bapak Islamna Islam naon? Islam teu bisa Islam KTP. Teu bisa Islam, bahkan ngejawab Islam pemerintah pun salah. Teu bisa Islam pemerintah. Tapi Islam kita adalah Islam ahlus sunnah wal jamaah. Eta Islam urang. Tapi punten jangan dulu kita kapling-kaplingkan. Jangan dulu kita sekat-sekatkan. Bahwa ahlus sunnah wal jamaah adalah milik NU. Adalah milik Persis, Muhammadiyah, PUI, Matlaul Anwar, Al-Wasliyah, dan berbagai ormas lainnya keheula. Berbicara ahlus sunnah wal jamaah, koridornya luas Pak. Mencakup keseluruhan. Hanya saja setiap ormas mengklaim dirinya bahwa mereka hanya satu-satunya ahlus sunnah wal jamaah. Iya nu jadi masalah di urang. Jadi aya ahlus sunnah wal jamaah teh kita harus tahu ciri-cirina Pak. Karena Islam dibagi menjadi 73 golongan saur sabda Nabi, hiji nupang bener nanya eta ahlus sunnah wal jamaah. Jadi ulah waka Persis NU Muhammadiyah kunut jeung henteu kunut keheula eta mah. Antara kunut ahlus sunnah wal jamaah, anu henteu kunut ahlus sunnah wal jamaah, anu resep tahlil ahlus sunnah wal jamaah, anu tara tahlil ahlus sunnah wal jamaah, anu sok ziarah kubur ahlus sunnah wal jamaah, yang tidak mau ziarah kubur pun ahlus sunnah wal jamaah. Terus orang bedana kumaha? Harus tahu ciri ahlus sunnah wal jamaah ya akidah Pak. Akidah orang imamna dua, Asy'ari Maturidi, Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Mau kita buktikan kita akidah imamnya betul atau tidak? Mau tidak Pak, Bu? Mau tidak? Kita buktikan. Jawab dengan lantang dan tegas, lanjutkan apa yang saya mulai. Kita mulai. Wujud kidam baqa qiyamuhu tos cekap yakin abi sadayana apa. Jadi ketika kecil kita belajar wujud kidam baqa, ciri na imam akidah urang teh Asy'ari Maturidi. Anu disebat wujud kidam baqa tah eta teh 20 sifat wajib Allah, aya sifat jaizna Allah, aya sifat mustahilna Allah. Itu adalah akidahnya ahlus sunnah wal jamaah. Apakah ada akidah dengan imam yang lain? Ada. Yang bukan ahlus sunnah wal jamaah, ada yang disebut ilahiyah atau tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat. Tilu, tidak meyakini wujud kidam baqa dan seterusnya, beda dari kita ahlus sunnah wal jamaah. Hiji ta eta ciri ahlus sunnah wal jamaah teh imam akidahna Asy'ari Maturidi. Naon Pak? Hiji ta. Yang kedua ahlus sunnah wal jamaah fikihnya bermadhab yang 4. Naon wae madhab anu 4 teh Pak? Hiji imam
Hiji Imam Hanafi. Jawab sing tarikeun we salah oge da keur ngaji. 2 Imam Maliki, 3 Imam Syafi'i, 4 Imam Hambali. Selama ada 4 mazhab yang mengakomodir, kalaupun ada ikhtilaf perbedaan furu'iyah di dalam hal ibadah, boleh kita lakukan dan boleh kita pilih. Ketika kita lebih memilih untuk kunut di dalam subuh, maka kita pilih mazhab Imam Syafi'i. Ketika kita memilih setelah takbiratul ihram, kita memilih membaca doa Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Aya nu maca eta? Ada, bagus, karena ada yang mengakomodir, pun itu dicontohkan langsung bacaannya oleh baginda Nabi. Aya nu maca Allahu Akbar kabiro? Aya. Itu bukan dari Nabi, tapi dari sahabat Nabi. Setelah sholat berjamaah, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, Nabi menghadap ke jamaah kemudian bertanya, siapa yang membaca Allahu Akbar kabiro? Salah satu sahabat Nabi mengacungkan tangan, abdi ya Rasulullah. Si kira-kira saur Nabi kumaha? Apakah baginda Nabi nyebutkan kieu bid'ah ente kitu henteu? Henteu. Dolalah ente, sesat ente, neraka ente kitu henteu? Henteu. Meskipun tidak dicontohkan baginda Nabi, tapi saur Nabi kumaha? Sungguh dengan doa Allahu Akbar kabiro yang engkau baca, pintu-pintu yang ada di langit terbuka karena doamu. Kadangu ku Umar bin Khattab anu sami-sami janten jamaah harita, saur Umar bin Khattab di dalam kitab Mausu'ah fi Fiqhi Umar bin Khattab, beliau berkata, sungguh aku tidak akan pernah meninggalkan Allahu Akbar kabiro di dalam sholatku. Nah, eta dimaktub dina madhab Imam Syafi'i. Jadi nukahiji akidah kita ahlus sunnah wal jamaah, imamnya Asy'ari Maturidi, fikihnya 4 madhab. Selama ada madhab yang mengakomodir, maka boleh kita memilih. Asalkan tidak untuk memilih kemudahan di dalam beribadah. Kalau kita mayoritas Syafi'iyah, maka ambil dulu kalau tidak ada madharat yang berkaitan dengan Syafi'iyah. Kecuali dalam keadaan kondisi ilat tertentu, baru kita mengambil madhab yang lain. Itu yang kedua ciri ahlus sunnah wal jamaah. Terakhir ciri ahlus sunnah wal jamaah adalah bertasawuf imamnya kepada Al-Ghazali. Nah, jadi eta ciri ahlus sunnah wal jamaah. Dina Al-Quran manusia itu ada yang disebut insanun, ada yang disebut basyarun, ada yang disebut nasun, juga ada yang disebut insun. Semua artinya manusia. Kalau insun teh lebih berbicara tentang jiwa, Pak. Iya, orang Sunda sadayana sanes. Sanes. Aya nu Jawa aya. Punten selain Sunda. Ai insun teh akronim, Pak. Insun itu jiwa. Anu nyusun dina dada disebut insun. Nyusun dina dada. Ai nyusun dina dada disingkat jadi sunda. Nyusun dina dada. Naon anu nyusun dina dada teh insun. Ai insun teh jiwa. Jiwa manusia kajiannya adalah hati. Hati dalam bahasa Arab disebut dengan kolbun. Kolbun jamaknya adalah kulubun. Jadi istilah Sunda, kulub teh artina hati-hati.
Segala tindak tanduk kehidupan selalu hati-hati di dalam menjalaninya. Sehingga secara filosofis orang Sunda itu akan selalu, zaman dulunya duka ayeuna mah, orang Sunda secara simbolis nyuguhan katamu teh osok kukuluban. Bener henteu? Aya kulub hui, kulub sampe, kulub suuk, kulub jagong, kulub cau, kukuluban. Aya hartina kukuluban teh hati-hati. Aya kulub teh jama tina kata kolbun. Tah eta kajian insun sabenerna mah Pak, ieu teh kajian dina tasawuf. Karena bab Islam ngan opat. Kalau kita mengkaji Islam, kemanapun kita ngaji Islam, ujung-ujung nama bakal opat. Hiji ngaji tentang iman, anu kita sebut ayeuna rukun iman. Dua ngaji tentang Islam syariat, anu ayeuna disebut dengan rukun Islam. Tilu ngaji tasawuf, anu disebut ihsan. Naon ihsan teh? Anta abudallaha ka'annaka tarahu. Engkau beribadah seolah-olah engkau melihat Allah. Lamun keur salat teh kuduna mah seolah-olah diri kita itu melihat Allah. Kalau belum bisa kita ketika beribadah seolah-olah melihat Allah, fa innahu yaraka, maka engkau sesungguhnya, fa innahu ya Allah, sesungguhnya Allah, fa innahu Allah itu yaraka, melihatmu. Setiap tindak tanduk aktivitas kita dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu 3 ciri ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah mah bertasawuf. Maka kalau ada yang tidak bertasawuf, itu bukan ahlus sunnah wal jamaah. Lanjut, ciri anu kadua Pak. Umat Nabi Muhammad ciri anu kaduanya eta ruhama ubainahum, welasan dedehan asihan. Ruhama terohimun, kasih sayang, saling menebar kasih sayang kepada sesama. Mata orang Sunda mah, orang Jawa mah biasa nama silih mika welas, mika asih, mika dedeh. Ngartos ieu bahasa Sundanya. Aya nu teu ngartos? Teu aya. If you not understand, I will change with English language. Do you understand? Nah, eta ciri anu kadua teh. Jadi naon cenah umat Nabi Muhammad ciri nu kaduana? Dedehan, ulasan, asihan, saling berbagi rohim, kasih sayang kepada sesama, berbuat baik kepada sesama. Itu anu kadua. Kita percepat, waktu kita 1 menit lagi. Tarahum ruka'an sujada. Ciri umat Nabi Muhammad mah osok ruku, osok sujud. Tarahum ruka'an sujada. Maksudna ruku jeung sujud teh nyaeta salat. Jadi umat Nabi Muhammad mah osok salat. Anu tara salat ulah ngaku-ngaku umat Nabi Muhammad, karena ciri anu katilu umat Nabi Muhammad mah osok salat. Tapi punten, di kita ada banyak perbedaan di dalam menjalankan syariat salat. Dina takbiratul ihram we Pak. Dugi katabu sabaraha ieu ajengan? Hah? Bebas dugi katabu 10 nya. Teraskeun we, teraskeun. Punten, rada dibahasa kedi. Takbiratul ihram aya anu di selebar dada, aya henteu di dieu? Aya anu di daun telinga, aya anu di dada. Nu bener nu mana? Sadayana bener. Karena 4 madhab itu mengakomodir semuanya. Anu salah nu mana? Geus tangtu nu teu salat salah eta mah. Anu salah nu mana? Dipake sadayana. Allah menang, pilih satu. Setelah takbiratul ihram, doa iftitah yang bagus
Allahumma ba'id baini atau Allahu akbar kabira. Sama kita pilih satu. Punten saur Nabi saw sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Luruskan, rapatkan, kodamun bi kodamin, kaki dengan kaki, katifun bi katifin, naon ieu teh? Tak-tak dengan tak-tak. Napa? Lain ahlus sunnah wal jamaah. Lamun ngaluruskeun barisan sab salat henteu patokan dina tak-takna. Aya ahlus sunnah wal jamaah mah madhab anu opat ngaluruskeun barisan sab salat teh tak-tak jeung tak-tak kaki sareng kaki. Napa? Kana sagigireun urang. Aya selain ahlus sunnah wal jamaah saacan takbir teh punten Pak ieu tinggal sampean abdi. Oh, Allah. Aya nu kantos kitu henteu Pak? Di dieu teh aya. Tapi kantos henteu Bapak salat di masjid nu lain, sateu acan cingir kaki urang katincak ku batur mah moal dimulai eta salat. Diudag hayuh kieu. Lain ahlus sunnah wal jamaah eta mah Pak. Jadi aya ahlus sunnah wal jamaah mah kembali lagi madhabna aya opat madhab fikihna. Banyak perbedaan sebetulnya. Punten di bahasa kediku margi ciri umat Nabi Muhammad anu katilu teh naon cenah? Salat. Nuju saatosna i'tidal sami Allahu liman hamidah bade sujud. Bapak, Ibu, tangan heula nu turun ka handap atanapi tuur heula nu nyentuh lantai. Tuur heula? Aya nu tangan heula? Aya, mana nu leres? Dua nana leres. Dicontohan ku Nabi, diakomodir oleh madhab yang 4. Bade ku lutut heula mangga, bade ku panangan heula mangga. Tapi Nabi di sisa-sisa punten akhir usianya mencontohkan tangan dulu. Nah, datos rada repot. Jadi upami nyeri cangkeng urang, Pak. Keur nyeri cangkeng mah biasa panangan heula, nu salah mah duanana. Dianggo nya tuur nya panangan sami Allahu liman hamidah Allah kajeleng aneprok salah. Banyak eta mah Pak. Jadi banyak khilafiyah yang terjadi dan diperdebatkan sesama kita. Teu kudu ayeuna mah urang riweuh antara kunut jeung teu kunut. Matak abdi naros heula di dieu kunut henteu, kunut hayu, da bisa kunut. Karena punten di salah satu masjid Arca Manik ketika abdi Pak ngisi kajian subuh oge, DKM-na laporan ajengan ka abdi. Pak Ustad, kamari teh kaleresan aya nu ngisi kajian subuh tapi imamna tara kunut. Ai di dieu jamaah masyarakat biasana osok kunut. Kurunyung we saatos salam teh assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Aya hiji jamaah anu langsung cengkat kadangu ku sadaya jamaah, naon imam teh teu kunut leos we. Pundung Pak. Hanya karena tidak sesuai dengan kebiasaan. Hey, hello. Kalau imam kunut, ikut kunut. Kalau imam tidak kunut, gak usah kunut. Riweuh-riweuh karena ada madhab yang mengakomodirnya. Itulah ahlus sunnah wal jamaah. Ayeuna mah teu kudu urang riweuh kunut jeung teu kunut, tahlil jeung teu tahlil. Aya tahlil mah bab rasa, bab tasawuf, mau merasakan. Karena tidak bisa tahlil itu dihakimi dengan bab logika. Tahlil itu dihakimi dengan bab nalar. Tahlil itu dihakimi dengan bab syariat karena sudah ada pada makom hakikat. Jauh teuing pembahasanna. Kita lanjut lagi. Ciri umat Nabi Muhammad yang keempat. Ya bataghuna fadlan minallahi wa ridwana. Ciri umat Nabi Muhammad nu kaopat, mereka itu yabtaghuna fadlam minallah wa ridwana. Apapun profesinya,
apapun pekerjaannya, siapapun dia, berapapun usianya, umat Nabi Muhammad mah kamana-mana oge pasti yabtaguna fadla. Mereka mencari fadilah, keutamaan dari Allah, minallahi waridwana, dan mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita sebagai pejabat yang dimana dengan tangan kita, yang kita pegang pena kita, goresan pena kita, kalau goresan tanda tangan pena kita disodorkan dengan proyek-proyek yang zolim, hati-hati. Ayeuna tahun politik, jangan mau kita diadu domba. Kalau goresan tanda tangan kita itu menzolimi seluruh masyarakat, maka bukan ridho Allah yang datang, malah murka Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga kalau ada calon-calon pemimpin yang datang kepada kita, lihat apakah dia ambisius untuk dipilih, lihat apakah dia bermain curang untuk dipilih, lihat apakah dia mengadu domba sesama kita untuk dipilih, ataukah dia betul-betul ikhlas, hati kita yang lebih tahu. Jadi kalau pemimpin yang baik itu, mereka akan terus mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Itu ciri umat Nabi Muhammad anu ka-opat. Terakhir anu kalima. Fi wujuhihim simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Simahum, terpancar karisma mereka. Fi wujuhihim, di dalam wajahnya, min asari sujud, bekas dari sujudnya. Jadi bekas dari sujud teh punten lain dina tarang aya hideungna. Punten bilih aya nu aya hideungan dua atanapi anu buleud, punten ieu mah bukan secara fisik, Pak. Dina tarang aya hideungan bapak ibu upami saatos wudu tekedah dibasuh baseuhna cai wudu, gasruk-gasrukeun dina sajadah, insyaallah sasasi hideungna. Lamun hoyong katingal aya tapak sujudna. Tapi simahum fi wujuhihim min asari sujud, yang dimaksud adalah bentuk implementasi seorang mukmin dengan ketakwaannya. Karena tidak semua orang muslim beriman, dan tidak semua orang yang beriman itu memiliki kemampuan untuk menunjukkan keimanannya dengan ketakwaan. Apa bentuk ketakwaan itu? Imtisalu awamirillah, melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah, wajtinabun nawahihi, dan menghindarkan apa yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi anu kalima ciri umat Nabi Muhammad teh naon cenah? Tanha anil fahsya iwal mungkar. Tah eta hakikatna salat. Jadi dina salat terakhir abdi ngadugikeun Imam Ibn Hajar al-Asqalani dina Bulughul Maram ada satu kajian bab khusus di dalam salat, namina al-hathu alal khusyu'i fi shalah, bab anjuran atau tips khusyuk di dalam salat. Abdi naros Pak, kantos henteu khusyuk dina salat dugi ka urang ngucurkeun cai panon. Kantos Pak, Bu? Nuju posisi hati kumaha tah? Biasa nama saur jamaah anu sanes mah urang ngucurkeun cai panon teh nuju seueur ka susah. Laras gitu. Jadi upami hoyong khusyuk dina salatna kudu seueur. Sanes gitu Pak. Kumaha saur Ibnu Hajar al-Asqalani? Paling tidak kusim kuring dijelaskeun sakedik we. Satu, ulah iltifat. Iltifat dina salat hindari saur Nabi. Iyakum wal iltifata fis shalah. Hindarilah iltifat di dalam salat. Naon ai iltifat teh? Ieu ku abi dicontohan. Iltifat dina salat.
Allahu akbar. Ai panon kudu ka mana tinggaliana? Ka handap kana pangsujudan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ningar rada kaluhur sakedik set. Wadimur. Gajah calik. BHS. Naik kaluhur kana tonggong kaos partai. Tah eta teh anu disebat iltifat. Ai iltifat teh culang cileung. Syukur di dieu mah sanes ngangge marmer ajengan. Teu ngangge marmer di antawis sababaraha masjid mah di payuna teh aya marmer anu hideung. Sehingga ketika kita sholat Allahu Akbar lamun ningali ka hareup ngaca euy. Gagah geuning uing teh. Aya nu kitu ta eta iltifat. Iji, nu kadua wala yudafi'uhul akhbathani, tidak menahan dua jalan kotoran. Naon menahan dua jalan kotoran maksudna sebelum sholat punten kalau kita mau kencing mau buang air besar piceun heula komo subuh. Biasa nama ngulibek patuangan teh dina waktos sapertos kieu leres henteu. Aya nu nahan hitut ayeuna? Cikinten-kinten nuju salat nahan hitut khusyuk moal. Moal Allahu akbar. Waladdallin. Aya nuju tatih mapan diempetkeun geus. Allahu akbar, ruku nahan hitut khusyuk moal. Moal. Nu kadua, ulah nahan hitut. Ulah nahan dua jalan kotoran saur baginda Nabi. Anu katiluna punten terakhir pisan ieu mah Pak. Saur Nabi dina kitab Bulughul Maram anu ditulis ku Ibnu Hajar Al-Asqalani saurna upami aya urang dina kaayaan nahan hitut keur salat saur Nabi idza fasa ahadukum fis shalah sing saha jalma anu hitut dina salatna falyansharif wal yatawadda wal yu'idda salatahu kaluar tina barisan sab salatna wudu deui falyatawadda wal yu'idda salatahu ulangi salatna tah eta anjuran ti baginda Nabi lamun urang keur nahan hitut nuju salat. Jadi itu adalah salah satu anjuran pembahasan tentang tips khusyuk di dalam sholat. Eta ciri umat baginda Nabi anu ka-5. Hiji cenah naon tadi teh kuat dina bab akidah dari orang-orang yang kafir. Meskipun tidak beriman kepada Allah, mereka orang-orang yang non muslim pun wajib kita hormati, wajib kita hargai sebagaimana kita mencintai saudara kita sendiri. Jangankan di dalam bab berbuat baik, di dalam bab pembagian daging kurban, ulama sepakat kalau kafirnya bukan harbi, kalau kafirnya non muslimnya tidak memerangi kita, boleh mendapatkan jatah daging kurban. Apalagi diberikan perbuatan-perbuatan baik oleh kita. Satu. Yang kedua cenah naon Pak? Ruhama abainahum, saling mikadedeh, mikaulas, mikaasih. Saling berbuat baik kepada sesama. Yang ketiga ruka'ang sujada, osok salat. Yang keempat naon cenah nu kaopat teh Pak? Poho deui, sami abdi oge. Naon cenah jangan anu kaopat naon cenah Pak? Hah? Min asaris sujud eta. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Nah, maka itu semua adalah ciri umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita menjelang
masuk pada bulan Rabiul Awal, yang mana di bulan Rabiul Awal ada momentum dilahirkannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mari kita sama-sama cerminkan ciri karakter umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk umat Nabi yang diaku umatnya, mudah-mudahan kita termasuk umat Nabi yang mendapatkan syafaatul uzma dari baginda jaga di yaumil jaza. Hatur nuhun kana sagala perhatosanana, bobo sapanon sareng sapakan wening galih anu dipamrih, hapunten anu kasuhun kana samudaya kalepatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Sumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.